Ujang hudang sok jam sabaraha? Jam genap. Salat subuh jam sabaraha? Jam 4:30. Bener. Udang usah kali deh di mana-mana kieu teh. Kuring hudang jam genep. Kuring hudang jam genap. Salat subuh 4:30. Salat subuh 4:30. Pikiran ku sararea. Pikiran ku sararea. Bari hees aing salat. Beres aing salat. Bener tak? Hah? Bener tak? Oh sing tadi sakali deui atuh. Dengekeun. Dengekeun. Hudang jam genep. Hudang jam genap. Salat subuh 4:30. Salat subuh 4:30. Aing mah bari hees ke salat. Aing bari hees ke salat. Sakti aing mah. Sakti aing. Maklum juring. Atlet arlogina. Aing gak harti siapa aing pelajaran kuliah deh aing sia. Kaharti? Eta ujang ai hudang jam genap. Jam genep. Salat subuh 4:30. Jadi ujang mah memeh hudang teh geus salat subuh. Hebat teu? Hebat. Heeh? Kaharti? Henteu. Kapan kieu? Cing rek nanya. Ujang hudang jam sabaraha? Jam genap. Salat subuh jam 5. Ai ujang salat subuh. Tara. Subuhan teh salat subuh aing mah. Poho. Tara. Geus alus. Teh. Lamun sakola teh salat subuh sakola lain. Lain. Sakola naon? Sakola teh salat subuh heula. Sekolah juri. Gitu. Bae sakola juri gitu. Sing jujur atuh. Yo pijurikeun. Ya pijurikeun. Tunjuk anu dada sing jujur. Yo pijurikeun. Ya pijurikeun. Teu kaop ningali duit. Teu kaop ningali duit. Sok hayang ngajajankeun. Sok hayang ngajajankeun. Teu kaop ningali buku. Teu kaop ningali buku. Sok tunduh. Sok tunduh. Cing. Pelajaran naon nu dipikaresepna di sakola? Sia. Cicing ulah nyoo ya cicing. Kot geus lecekna ieu baju. Pelajaran naon? Jalan bebas. Indonesia. Pelajaran bahasa Indonesia. Lamun di kelas, pelajaran bahasa Indonesia na tapi ka jam 3. Ujang keprok teu? Henteu. Sing tarik. Cek guru teh. Ayeuna ujang resep bahasa Indonesia. Pelajaran bahasa Indonesia rek tepi ka jam 3 keprok teu? Haji jujur saya teh ulah seuri. Keprok. Siga nu gelo. Sing jujur, ieu penting pelajaran bahasa Indonesia na ditambahan tepi ka jam 3. Ujang keprok tuh atuh hebat euy gitu. Keprok teu? Henteu. Lamun cek guru, murid-murid isukan pre keprok teu? Keprok. Sing tarik keprok teu? Keprok. Jadi pelajaran naon pikaresep? Pelajaran pre sia teh. Belajar di rumah. Ya dengekeun. Lamun nu dipikaresep pelajaran pre berarti sakola teh musingkeun. Jujur, musingkeun teh sakola? Henteu. Ujang milih mana? Milih diajar we milih pre? Pre. Berarti sakola musingkeun teu? Henteu. Jang pre 2 bulan atoh teu? Atau. Jang sakola tapi ke jam 7 peuting ti isuk atoh teu? Henteu. Sakola musingkeun teu? Musingkeun. Kitu sia teh musingkeun cek aing. Kunaon atuh musingkeun? Sabab sakola na diformalkeun. Jang. Ari hudang isuk sakola lain. Sekolah. Jadi ujang teh sakola teh di mana wae? Di Yaspen. Di imah sakola teu? Henteu. Di imah teh sakola? Henteu. Jadi di imah ujang teh tara diajar. Diajar. Ari hudang subuh pelajaran lain. Pelajaran. Sakola lain eta. Lain.
lep. Sini. Giring. Aya di sekolah jajan teu? Heeh. Jajan teu sekolah? Jajan. Heeh. Sekolah lain aya jajan. Sekolah. Heeh, bener. Paingankeun barudak ayeuna lalieur euy. Jajan sekolah, hudang subuh lain sekolah. Oh, maksud ujang mah sekolah teh bangunannya. Heeh? Heeh? Maksud ujang teh sekolah teh bangunan. Heeh. Heeh. Bejaan sarerea. Nu ngaranna sekolah teh lain bangunan. Ayo. Kuna neungap cenang beuteung mah. Nu ngaranna sekolah teh lain bangunan. Ngaranna sekolah teh lain bangunan. Tapi perilaku urang nu nganterkeun diri urang ka Gusti Nu Maha Suci. Hudang isuk-isuk eta teh sakola, dititah nima eta teh sakola. Udang isuk-isuk eta teh Hese. sekolah. Mandi ku sorangan eta teh sakola, mereskeun baju eta teh sakola, mereskeun tempat tidur eta teh sakola, ngagoreng sangu ku sorangan eta teh sakola, memeh mangkat ka sakola nyium heula leungeun indung menta doa ka indung jeung ka bapa teu kudu menta bekal jajan eta teh sakola. Di jalan lempang belah kenca eta teh sakola, engke aya runtah di pulung eta teh sakola. Asup ka kelas sapatu dibuka heula, senal dibuka heula eta teh sakola. Mere salam ka guru eta teh sakola, diajar matematika eta teh sakola, diajar fisika eta teh sakola, diajar PPKN eta teh sakola, diajar bahasa Indonesia eta teh sakola. Balik deui ka imah ngadoa heula eta teh sakola, datang ka imah nyokot ari terus ngalajuput eta teh sakola, maraban domba eta teh sakola. Perilaku urang nu ngajarkeun pendidikan nu sabenerna eta teh sakola. Ujang ngarti ayeuna mah. Ngerti. Jadi sakola teh di mana? Di sekolahan. Aya di imah sakola teu? Sekolah. Jadi sakola teh di mana? Di sekolahan. Sawah teh sakolahan lain. Lain. Ai sawah teh sakolahan. Naon cenah? Ari sawah teh sekolahan. Sakolahan. Sakola melak pare. Sekolah mau lak pare. Sakola ngalajukut. Sekolah ngalajukut. Sakola ngalabelut. Sekolah ngalabelut. Sakola ngalatutut. Sekolah ngalatutut. Eta baju manyangan ka dieu. Masjid teh sakola lain. Sekolah. Musola sakola lain. Sekolah. Jalan teh sakola lain. Sekolah. Kunaon Indonesia aut-autan? Sabab sakolana di nu bangunan hungkul, di luar bangunan lain sakola. Heeh.